Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Payan bagi mangka peryogi. Lana ka urang sadayana naon anak tasiro yen ngaringkes urang sadayana ala bayani maksudihi kana mertelakeun nu dituju ku itu ibnu atau ilah bihasa bil imkani kalawan ngitung-ngitung kongangna. Saur Kiai Musonib, geus welah urang ringkes nerangkeun tujuan ibnu atau ilah nyatet sebagian ilmu nu kapernah ku sirna dina kitab. Itu disebut ilmu hikmah. Ilmu hikmah teh ilmu nu datang kana sir. Eta ilmu hikmah. Kan ilmu teh beda-beda, aya ilmul ibaro, aya ilmul isyaro, aya ilmul latoif, aya ilmul hakoif. Ilmu teh kan. Ta ilmul ibaro, ilmu isyarah, ilmu lataif, ilmu haqaiq sumberanana tiru. Sumberan ilmu teh aya tiru. Kahiji al ilmu bidatillah, kadua al ilmu bisifatillah, katilu al ilmu biaf'anillah. Jadi sumberan ilmu teh ilmu nyaho kadat Allah, kana sifat Allah, kana afal Allah. Berarti disebutkan ilmu teh sumberanana ilmu makrifat ka Allah. Malah saur ahli hakikat mah ilmu mangan hiji, ilmu nyaho ka Allah. Ilmu makrifat, ilmu tauhid, ilmu maka nu sanes malain ilmu eta mah far'un anil ilmi, dahan tina ilmu eta mah. Acuk ahli hakikat, ilmu fikih lain ilmu, ilmu lugah lain ilmu, ilmu balagoh lain ilmu. Tapi ilmu mah hiji, ilmu nyaho ka Allah. Tah, ilmu-ilmu nu sajen eta mah lain ilmu, dahan ilmu. Jadi pusatna ti mana? Tina nyaho ka Allah. Maknana kumaha? Maknana manfaatna ilmu salianti ilmu nyaho ka Allah, saukuran nyaho ka Allah. Itu kan ilmu keduniaan, ilmu keagamaan, fikih, tasawuf. Pokona ngaran ilmu salianti ilmu nyaho ka Allah mah pusatna ukuranna kumaha nyaho ka Allah. Pan ari makrifat ka Allah teh aya makrifat dina maqam muhadharah. Aya makrifat dina maqam mukasafah, aya makrifat dina maqam muayyanah, aya makrifat dina maqam musyahadah. Jadi harga ilmu orang seharga makrifat ka Allah. Lamun teu aya makrifat ka Allah, ilmu kabeh mal manfaat kan. Sabab kabawa manfaat ku ilmu makrifat. Tah kitu ngotak disebut ilmu teh ngan hiji oge. Dina azkia diterangkeun ku musonik. Fata'allaman lillahi ilman nafi'an in kunta tatlubu mulka daraini ta'ala. Pek aji ujang karana Allah ilmu manfaat. Lamun ujang hayang luhur pangkat dunia akhirat. Ilmu manfaat teh ilmu mana? Ilmu nyaho ka Allah. Matak sepaki seseorang alaika bihibdil kolbi
li'annahu hizanatu kulli jauharin nafisin. Anjeun wajib ngaraksa hate karena hate tempatna ilmu manfaatnya eta ma'rifat ka anu jadi sabab bagja dunia akhirat. Cek urang mah bagja dunia akhirat teh saukuran kaboga urang. Henteu saukuran nyaho ka Allah. Ma'rifatullah anu jadi ukuran maka. Ilmu manfaat henteuna ilmu nu sejen. Kumaha ma'rifat? Boro-boro ilmu maca kitab, ilmu melak sampeu ge Kang, lamun melak sampeuna bari ma'rifat ka Allah, barokah wae, barokah sakabehna. Teu kudu ilmu lugah, ilmu balagoh wae nu diaji, ilmu dunia ge Kang, lamun ma'rifat mah ka Allah, jadi barokah ka bawa kumaha. Jalma paham ilmu dunia, ilmu melak sampeu, ilmu teknik, jeung ilmu-ilmu nu sejenna. Ilmu vulkanologi, ilmu teknologi, manfaat, manfaat. Tapi lamun anu bogana ma'rifat ka Allah. Boro-boro ilmu dunia kan jalma'na teu ma'rifat ka Allah. Ilmu maca kitab ge mal barokah. Ilmu maca kitab ge mal barokah, maca kitab, mata kloban maca kitab dipake ngalaga unggul. Maca nawe hungkul cacawat dina ikrob. Tapi teu paham kana murad. Bener kan? Salah ikrobna. Lain jabar kudu JR teu meuh. Jaa jaduni. Batur mah jaduna jaduni maca. Bisa dibaca jaduni ngan langka nu macana. Nu ngaji Alfiyah mah paham, manunu majmuin wa ma bihi tahak. Paptah lawa kolaman dikasrihim nato. Ayat maca jaduni ge ngan langka. Anu masyhur naon? Di kalam Arab jaduna di mana nun jama mah dibacana. Tah eta mun nganyahokeun nun jama teh bisa barokah lamun eta jalmana nu nyahokeun nun jama ma'rifat ka Allah. Itu kan. Jadi modalna barokah teh ma'rifat. Lamun teu ma'rifat boro-boro ilmu dunia, ilmu agama ge seperti maca kitab, ilmu lugah. Ilmu lugah teh ilmu keur ngagali makna Quran, kan? Jamal mereka gali mana Quran teu paham ilmu lugah, mal bisa paham karena mana Al-Qur'an. Teu paham ilmu balagoh, mal bisa paham karena mana Al-Qur'an. Tapi lamun teu ma'rifat ka Allah, sanajan paham ilmu lugah, ilmu balagoh, insyaallah ngahartikeun ayat Quran. Ngemanaan ayat Quran, lebah ayat hakikat, insyaallah jadi dimu'tajilah kan. Naon sababna? Teu paham karena hakikat Allah Subhanahu wa taala. Tak gitu disebut ilmu ma'rifat. Kebudak santri mah barang datang geus ditalarkeun ku kiaina supaya paham hirup kudu boga ilmu manfaat. Fata'allaman lillahi ilman nafi'ah in kunta tatlubumul kadar waini ala pek aji ujang karena Allah ilmu manfaat mun ujang hayang luhur pangkat dunia akhirat. Ya, lamun hayang bagja dunia akhirat, hayang mulia dunia akhirat, modalna hiji kudu boga ilmu man pek aji ilmu manfaat. Karena ngaji ke guru mursid jing ikhlas hasil ilmu manfaat. Tah ukuran hirup anjen dunia akhirat mulia jeng temuliana saukuran makrifat anjen ka Allah. Jawab makrifat cek tadi aya makrifat am aya makrifat khos. Nu matak sanggeus makrifat tuluy iman jalma. Bener imana lamun bener makrifatna batal imana mun batal makrifatna. Jadi nu dimaksud ku iman teh naon? Makrifat jeung tauhid ka Allah. Nu bagi dina kitab Syekh Abdul Muhyi nu dipasihkeun ka Simkuri. Ku keturunan Syekh Abdul Muhyi. Aya dina kitabna wal muradu bil imani at-tauhidu wal ma'rifah. Nu dimaksud ku iman teh tauhid jeung makrifat ka Allah. Lain percaya, pan ari logatna iman teh percaya, ngabenerkeun.
Aing ge ngabenerkeun nyeun dunya ti Allah. Tapi percayana Allah nyeun dunya nekadkeun Allahna nyalahan. Maka lain iman eta teh ka. Samunaon? Percaya tapi teu makrifat. Ngaran iman mah percaya nu make dasar makrifat jeung tauhid. Nu teu makrifat jeung teu tauhid, teu nauhidkeun Allah jeung teu makrifat ka Allah, kajeun ngayakinkeun Allah nyeun dunya eta lain iman disebutna. Ari salah nekadkeun Allah na. Yakin Allah nu ngadamel ieu langit jeung bumi, yakin. Sanggeus yakin 100% idrok jajim bihi sulaisa ma'hu tarududun gagalna dina lebah muafikun lil waqi'i nekadkeun Allah na alif lam lamha. Lain dat nu jenengan Allah tapi nu cekadkeun langit ngadamel langit jeung bumi teh alif lam lamha. Salah nekadkeun Allah batal makrifatna, batal imanna. Maka sanajan yakin nekadkeun Allah nyeun dunya ieu tapi teu nyaho ka Allahna sebab gagal makrifatna, lain iman eta nu ngabenerkeun deui. Mata kalamun teu diaji ilmu makrifat jeung tauhid asa kuat makrifat iman deui. Canggus diaji kakarang urat reret kemana iman aing. Anu tadi geus asa pol iman pada sok salat. Salat teh timbul tina iman teh. Ari kitu salat jeung salat anu riya jeung ujub. Eta timbulna tina iman lain. Lain tina hadu nafsi aya salat anu tina hadu nafsi ka. Kunaon sia salat hayang ka surga? Kunaon di surga ngeuna? Jadi nyumponan kahayang urang supaya hirup ngeuna lain ibadah ka Allah lain betul. Masalah ka surga jeung ka neraka pasrah wae ka Allah, nu penting ibadah ka Allah. Salat ukur ibadah ka Allah teu boga tujuan salian ti ka Allah. Engke ku Allah dikasurgakeun, di mana wae ditunaana. Nu penting mah geus nepi ka Allah meunang rido Allah. Ka surga ngeuna, ka neraka pareum neraka. Coba Allah terido, boro-boro ka neraka, ka surga ge moal betah. Betah urang cicing di iman bogana teridoan. Mata kajenting segala loba hirup di dunia, lamun Allah terido, kusut hirupna ya otak nanti bisa mikir bener. Ya. Otak tuh bisa mikir bener gara-gara hate karatan gitu kan. Mun dina beusi mah, mata ceuk Kanjeng Rasul, innal qalba la yasda'u kama yasda'ul hadid. Sanyana hate sok karatan kawas besi, besi sok karatan. Oh sok karatan. Hartina kotor karatan teh ka. Ari hate nu karatan ke urang karasana dina tingkah hate ka. Datang ni toha nyumput. Sieun nginjem duit. Ta eta karatan hate teh ka. Karatan. Dulur teh yang salat kalah kasare. Karatan teh teh. Karatan teh Kang. Kudu dibersihan. Namun kotor kudu dibersihan. Kanjeng Rasul bade Isra dibersihan. Dibeulah heula, tuluy dibersihan. Tapi kade maknana ulah salah ka Rasul mah. Sabab cuk bikin pemikiran jalma ahli Allah menya aya Rasul hat, kotor hatena. Jadi Rasul moal mun kotor hatena Kang. Moal. Iya Muhammad dibersihan. Sebab naon kotor hatena. Piraku ya Rasulullah hatena kotor. Kumaha maknana tuh kan. Maksud bahasa kotor didinya. Teh ya kudu ditakwil maknana. Mantan ngebahas Isra Mi'raj lamun teu ditakwil insya Allah. Malada kemana dae ke akidahna kan. Malada kemana dae. Sok dibersihan. Mikir ulang. Berarti kotor hati Rasul. Dikumah kucai jam-jam. Kan gitu nih. Gitu. Lain salah nu naklib kitab, urang nu teu nakwil kitab kan. Nu salah mah urang nu ngamaknaan, lain bayar nama kan kan deh. Ngan urang ngadok maknaan deh hirul kalam. Sabab daya iman. Ya jalma nu iman mah ningali makhluk kana sirrul mawjudat. Lain kana dohirul mawjudat. Padahal lapat subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ternyata subhanallah rek nipu itu. Muatas be subhanallah subhanallah karena dipercaya kun boga imah ai eknamu ya tanya ho peuting jam 3 leungit jeung segala ngedok hungkul subhanallah eta subhanallah bari tanya ho Allah eta
Dalamun bari nyaho Allah mah moal daek maling nu batur. Bener kan? Sabab nyaho Allah ngaharamkeun kana maling, ceuk Allah ulah aing moal. Anu teu nyaho Allah mah dipake ngendok. Matak aya nu maca bismillah, aya nu subhanallah bari teu nyaho Allah mah. Teu sing jadi dangdanan kana hatena. Bismillah dibaca, zikir la ilaha illallah dibaca, tapi hate teu nyaho Allah teu jadi dangdanan kana hate. Dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah balik ka dikir aing lempang suku ku aing. Lamun ka bawah hate tadi keur waktu dikir, moal ku aing lempang suku teh, ya aing gerak suku ku Allah digerakkeun. Hirup aing di ku Allah dihirupkeun. Balik dikir la ilaha illallah teh ka imah teh moal pepedengreng ka pamajikan ku. Naon sobna? Kabeh ge usatna Allah, matak Allahu dia dat nyeun makhluk dingaranan Allah sabab jadi pusat sakabeh makhluk matak lapat Allahu teh di mustaqna cek ahli alat tina lapat ilahun ari mana ilahun dilonggatan pangeran ari ngalonggatan la ilaha daya di pangeran wajib ibadah pangeran mah beda-beda pangeran di panegoro kan ieu teu aya pangeran nu wajib ibadahan kecuali Allah batur malin kitu. Man ailahun tenaun ahadiyatu jam'i jami'il haqa'iqil wujudiyah. Pusatna makhluk, makhluk aya nu alus, ku Allah dialuskeun. Pusatna Allah. Nu goreng ku Allah digorengkeun, nu maot Allah nu ngamaotkeun, anu mulia Allah nu ngamulyakeun. Kulantaran pusatna ka Allah ta eta ilahun ngaranna. Matak la ilaha Allah nu ditaatan penciptaanana, pengurusanana, penguasaanana kecuali Allah. Yai keur ngaji taat ka Allah sabab Allah ngabisakeun. Aya nu balik ngaji kiai maot. Aya. Sairah maotna jam 11. Asar bisa ngaburung teu? Henteu. Sabab teu dibisakeun pal. Awas catatan dina kodom mubrom. Dan eta kiai asar kudu ngaburung, kajian pinter kumah-kumah teu bisa asar ngaburung sabab maot memeh asar. Bener. Oh, tingali pusat Allah kabeh oge. Eta tina sabab paham kana mana ilahun ahadiyatu jam'i jami'il haqa'iqil wujudiyah nunggalna perkumpulan sakabeh hakikat perkara nu bangsa wujud matak jalma iman mah lamun dagang untung tong eta atoh jeroan untung aya naon tah ningali ka sajeroan nana sanggeus untung jadi ketol salat alhamdulillah lamun untung buntu untung buntu. Itu aya nu pinter tuluy nepi kana amal, aya nu pinter tapi teu bisa nepi kana amal. Naon sababna? Pusatna lain ilmu manfaat. Lamun pusatna amal eta ilmu manfaat, tentu bisa amal bari ikhlas dina amal. Lamun pusatna lamun modalna ibadah lain ilmu manfaat, ibadah bisa ngan ikhlas moal bisa. Malah kadang-kadang ibadah ge moal bisa. Moal bisa amal-amal acan. Sedangkan ari ilmu daya amal, al ilmu bila amal halaka. An-nasu bila ilmin halaka. Manusia hirup teu boga ilmu rusak. Boga ilmu ngan al ilmu bila amal, boga ilmu ngan teu bisa amal halaka rusak. Amal tapi teu ikhlas dina amal halaka rusak keneh jalma nu boga amal tapi teu ikhlas. Lamun hayu wal amalu ma'al ikhlasi sa'adah. Kakara hakikat bagja mah usul dina ibadah. Modalna ilmu manfaat. Ari ilmu manfaat naon? Ulah kudu bingung dengan manfaatna. Al ilmun nafi huwa al adab. Ilmu nafi mah adab hakikat. Adab teh naon? Akhlak, bermoral. Mantak lamun aya jalma pinter ngaji tapi tidak bermoral, teu manfaat. Ilmu gampang lah. Aing teh ngaji mah ieu teh hampir katalar setengah Al-Qur'an. Ngan salat can hayang itu. Ya nalar Qur'an teh manfaat. Lamun manfaat mah kan kakara katalar Fatihah ge geus sayang salat. Coba bisa aing Fatihah ieu teh. Jadi aya berkah tidinya. Lamun orang nuangan perkara anu berkah, kan? Sanggeus tuang jadi jag-jag eta kajag-jagan digunakan dina nu Allah ridho, tak eta berkah. Lamun orang tas tuang sare, memesarena teu eli.
Eta dahar modal sare ari hudang ngapar deui. Cisok berkahna mana tadi? Kaalusanana sok eta dahar tadi. Teu barokah rezekina. Itu kan al ilmu nafih wa al adab. Matak aya keterangan al alimu bila adabin kadab. Jalma alim pintar ngajina tapi tidak bermoral. Kadab batin seperti sato. Bal huwa adol, bener kan? Kajian pinter, ilmu naloba, ngajina pinter, tapi tidak bermoral, ulah kabita, itu ilmu teman, faat, sebab terjadi adab. Jamun ilmu manfaat mah kudu beradab kan? Kudu beradab. Ya mah, ilmu gak dicarekan, padahal ngaji pinter. Tidak beradab kan? Mana ilmu nah? Jalma anu tidak beradab, bener kan? Mentak sok aya bahasa cek nu bodo. Lah, pinter ge ngaji, kos nu belegug jeung teu. Teu apal adab-adaban, bener. Ilmu nafe mah wa al adab. Mentak al alim bila adab, kadab. Bal huwa adol, malah mah leuwih jahat daripada sato. Urang kumaha pinter ilmu na loba ngan ilmu paron. Ilmu na lain ilmu asli kan. Mata kayak ilmu asli aya ilmu nu lain asli. Tak kitu geus aya nama. Aya ilmu dibarengan ku nur, aya ilmu dibarengan ku nar. Ilmu dibarengan ku nur, beuki pintar beuki nyaho salahna diri. Mata punya adab, punya moral, bener. Tapi lamun hayang teu boga adab, wah ilmu dibarengan ku nar. Ari nar naon? Seuneu beuki pinter beki sombong. Namun jalma pinter tapi sombong. Cirina ilmu teman. Itu kudu ribet kan. Kudu paham urang. Nah gitu. Maung sagalakna mau. Satu galak disebut lagi. Tidak punya kompromi maung apa kan. Ngegel beheng anakna. Lain pikeun dikonsumsi. Tapi pikeun dipindahkan karena tempat nu leuwih aman. Benar kan? Tapi manusia. Kalau sudah tidak bermoral, sanajan ilmu na loba, anak sorangan diperkosa. Naudzubillah min. Tak itu tidak beradab betul. Ilmu nafe. Tah ngalangkungan pangosan ieu mah komo bulan Rajab, sarupa haji tadi kaitkeun we kana Rajaban. Di sini teh dikait-kait ya ku Allah geus dikaitkeun. Coba haji tadi kaitkeun kana Rajaban. Geus na hate sim kuring teu nyebut Rajaban judulna teu bae. Itu ngaos nu ayeuna mah beda jeung ngaos kamari. Memeh Rajab naon? Jumat di akhir tah beda jeung ayeuna. Hari Jumat di akhir mah sekali ngaji dianggap 10. Tah ayeuna mah bulan Rajab hadir sekali teh dianggap 70 kali hadir. Tah kitu bedana kan. Entah kalau mikiran eureun ngaji jumlah baca. Bulan Syaban ditikal 700, bulan puasa ditikal 1000, sekali ngaji puasa mah bulan Ramadan kan sarajong 1000 kali hadirna. Mata santri mah di pasaran ngaji terus ngaduk-duk. Teureun-eureun pasaran, bener kan? Nah, dahar moal mending ngaji betul. Hari ngaos mah poho kan. Jar ngaji inget-inget jam 11. Salat, geus salat ngaji deui, teu karasa puasa teh. Lain ulin ngomong banyak ke banyak ke puasa. Beri goplah ke Allah. Atau puasa nanti kebagian naon. Mata kamin so imin le salahu min siamihi. Cek rasul banu teka bagian naon puasa na. Naon kecuali lapar jeng dahaga. Illa ju'u walatsu. Ah itu kan. Kunaon ayana amal itu bisa benar. Sabab ilmu teman. Rasulah modal nahirup ilmu man. Mantak cek tadi ya annasu bila ilmin awas tadi ulah salah kemana jelma teu boga ilmu manfaat halaka ruksa boga ilmu ngan teu manfaat ruksa bener kan ayeuna boga ilmu ciraka akhirna aya karena teu man lagi itu kan boga ilmu ngan teu manfaat ngan teu amal halaka boga amal ngan teu ikhlas halaka. Entak dina keterangan nusanes aya annasu kulluhum mauta illa ulama. Manusa kabeh dianggap maut kecuali ulama nu teu.
Ulama teh jamana alimun. Lain ulama teh ajengan buka pesantren lain kan. Alimun teh lain pinter otakna, alimun teh arifun billah. Kadenya oh sia ketalar alfiah yo. Wah ulama. Jadi teu maot, maot kabehkeun teu nyaho Allah mah. Matak aya jalma ilmuna teu manfaat gara-gara teu kenal Allah. Ya sekarang jadi modal hirup mah kudu manfaat, kudu boga ilmu nafe heula, kudu nyaho Allah heula, sakabeh perkara di jalma anu nyaho Allah manfaat. Boro-boro ilmu nahu, ilmu lugah, ilmu balagoh, ilmu melak sampeu ge barokah manfaat. Cik guru dia melak sampeu takianya melak sampeu. Ya kan, boro-boro ilmu lugah, ilmu balagoh, ilmu maca kita bijil natinu berkah maka jadi barokah. Ayah jama bisa naon, bisa ngerefleksi. Pembaturan abdi di pesantren pas ngaji ke Jakarta ditanya, mana yang bisa ngerefleksi, bisa ngurutan jalma jadi cangkir kumaha. Ayah itu buka ilmu nana ngan bahula cekuru pencetan cina aing. Jadi suku tak mencetak teka dia cetak cina. Ayana tadi ingat-ingat aku abdi cetak pencetak. Namun jalma nyari suku ya mencetak. Daku guru di pepetahan. Kuruna mursid manfaat. Buka pesantren. Lain mana yang nama urut lelahi. Dan ngaji lagi di pepetahan musim kuring. Bahwa sanajan umurna saluhuran. Apal kan? Aing satu peti percaya itu. Cek hati ya maka. Nah hati tadi obrol kan. Tapi ayuna bisa taluk jalan. Asal cuci etau. Hei kang sarolat. Oh sholat. Nah sholat bisa geri bisa diurut. Ku aing mal ditarima jadi lah. Karena sholat mah. Peda bisa buka ilmu sakit. Komo lah menti guru mursyid bisa maca kitab. Wah barokah lalu itu gitu. Eta nguru tungkul, jelema taluk, diajakan sholatnya di dahi ku seta. Siunun ku seta. Sana tukang ngawuru, minantuna. Pandit lu ikan kuala. Siama gua bahan, cina otak lu ngedul. Nalar opat, nuti lu poho. Lantaran temai siama, engke budak kawin kak santri. Muruk, anu muruk. Minantuna, tapi taluk kami tohana. Siunun ku minantuna, mentah, saya jangan macak kita bu. Ya minantuna kebarokahan ilmu na nape cacak lain maca kitab gitu kang maksudna sarajan ilmu dunia lamun hatena marifat ka Allah barokah sakabeh lagi kang. Nah artina ngadatangkeun ka haji teh kudu jadi ajengan budak jadi dokter ge barokah ilmu dokter ge asal marifat ka Allah ya. Ah gitu teh kudu jadi ajengan wae nalar hadis nalar segala gitu kira-kira lieur mah kumaha. Geus we tamaan ajengan teu bukan duit. Marifat we hate bari namaan batur bener gak? Barokah. Ya. Disukan teh ajengan ka surga jeung cek Allah. Kehola Gusti. Tina sabab naon abdi bisa ke surga? Muruk pan eta. Ari abdi ka surga, ari abdi ngawuruk teh pada cager nu sok namaan Haji Latif. Kehola Gusti abdi Haji Latif cenah aja ya. Jadi kabawa, bener gak? Itu matak di dunia riliungan kudu jeung nu saleh. Moga-moga urang kabawa kudu saleh, can saleh ge kabawa kudu saleh. Sabab Kanjeng Rasul pernah ditaros ku Badui Mekah. Urang kampung Badui teh sok cicing di gunung dina salah-salah batu. Teu pinter teh mun tara sakola, tara ngaji. Di salah-salah batu imah gubug atuh kurungan di urugan. Ya Rasulullah, kiamah iraha. Rasul malik nanya, mana yang kesemoga amal naon ke kiamah bekal? Maka nanya ke kiamah cek Rasul. Abdi mah teu gaduh naon, ya Rasulullah. Sholat, saralah wae abdi mah sholat. Ilmu abdi mah otak kul di teh hese. Belajar ka ulama. Teu gaduh naon-naon. Ngan boga hiji abdi mah cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi. Sakitu kan. Sau Rasul almaru ma'aman ahabba jalma ku Allah diriungkeun jeung kakasihna
Seorang resep ka kiai, milu jeung kiai, sanajan lain kiai ge di akhirat, bener enggak? Diriungkeun ku Allah, tak istima'un fil jannah. Liqa'un fid dunya istima'un fil jannah. Urang ririungan di dunia sabab kenal Allah sakabehna, engke ririungan deui di surga na Allah. Tah kitu ga. Lamun teu nyaho Allah mah ulah di Arab-Arab bisa ngariung. Tah kitu. Jadi penting, ngomongnya di bulan Rajab aina barokahna 7 kali lipat. Biasanya lamun ngaji menang 2 barokah, aina menang 70 atau menang 10 biasanya. Menang 70. Amin. Ngan kudu aya modalna. Naon modalna? Pan sok anuah urang, Allahumma barik lana fi Rajab wa sa. Dibaca ge eta di tengah benerkeun Isra Mi'raj mah moal kebagian kan. Barokah Rajab, lamun hayang menang barokah Rajab, syaratna kudu ngabenerkeun kejadian Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu. Lamun teu boga modal ngabenerkeun kebagian mah moal. Jalma nu teu ngabenerkeun Isra Mi'raj Rasul berarti ngabohongkeun satu ayat Subhanalladzi asra bi'abdi jeung satulina. Ari ngabohongkeun Quran boro-boro ning sa ayat, sa kalimah we atawa sa huruf nu geus ijma ulama bahwa ya huruf Al-Qur'an kurang dipijet hiji kufur hukumna. Oh, mo sa ayat teu percaya ye. Aing teu percaya subhanallah di asra teh naon sabuna 2000 km atuh da ditempuh. Cuk sakal 4 jam, cuk sakal 3 jam, cuk sakal 2, cuk sakal hiji. Cuk saul kaul mah nu leuwih singkat tilas rasul hanut keneh rasul teh suih deui 2000 km urang ka Jakarta bisa moal kitu aya 2000 km matak aneh kajeun aneh sebab di rasul aya mukjizat tetep urang ngabenerkeun anapun ditanya mah ari isra rasul di alam dunia atau di alam misal di alam malakut urang teu paham wallahu a'lam wae kan ulah nyanyahoanan bahaya jawab. Kira-kira itu paham mah. Wallahu a'lam. Meskit. Tapi nggak bener kan Isra Mi'raj. Meskit itu modalnya. Seketiknya modalnya saja. Kita diperingati Isra Mi'raj. Saya bisa itu percaya. Karena kejadian Isra Mi'raj. Sehebat apapun ibadah najalma. Sehebat apapun kuat iman najalma. Ngebatalkan Isra Mi'raj. Dibatalkan sekabena ku Allah. Amal nabatal. Ibadah nabatal. Iman nabatal. Mal hayatin nalakana jalma nu teu ngabenerkeun Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi singkat alar Johan Maglun oge Kang Ibnu Fathul Wahhab ditamul kumanehanna teu ngabenerkeun Isra Mi'raj dicoret ku Allah. Eta teu pentingna mah. Anapun paham jeung teu ka ditu mah eta mah kumaha ku Allah diurukanana. Daripada Mi'raj ngapungkal luhur. Mending wallahu a'lam. Daripada nyalahan bener kan? Nu penting nggak bener. Nyenak hikmah mati nusanes. Ya, hari Isra Mi'raj teh hasil naon? Salat, nggak bahas salat di Isra Mi'raj. Ulah bahas Isra Mi'raj lah kira-kira teu paham. Salatna. Matak sok aya dong bejakeun saking pentingna salat mah teu ditunda talatah ka Jibril. Langsung buat loh. Aduh agang kadeh ya teh loba pisang kadeh teh. Kemudian tadi dibelek di kumah manahna di kumah ku cai jam-jam urang teu mikir cai jam-jam cai hiji ari kokotor hate takabur hubud dunya kokotor hate ta kira ku rasul hubud dunya bener kan mangka ku di kumah heula jaba ngumahna ku cai jam-jam deui ari perkara maknawiyah bisa di kumah ku cai hiji teh. Lamun tai hayang bener kecai. Suku kotor kudu letak di kumah kecai bener sabab hisi ngalawan hisi. Iya bangsa manawiyah riya ujub takabur kudu di kumah kuci jam-jam. Kira-kira da beres mah. Te jam-jam na takwil. Ari ngaleut cai jam-jam kumaha doa na sisok. Emut kana lihat Allahumma inni as'aluka ilman na ilman nafi'an. Pangmanfaatna cai di dunia jam-jam. Sakumaha hebatna cai ieu mah cai dogan cai anger barokah cai jam-jam. Cau cai jam-jam mah timbulna tina irhas, mukjizat anu dipasikeun ku Allah ka calon
utusan Allah ka calon wali yulloh, ka calon nabi yulloh. Irhas menbikin ka calon nabi, calon rusul. Irhas karena matak mal ayat barokah wah jam-jam. Soal itu saya jam-jam. Disiukan ku 4 juta saat itu. Sukan ayah bejana saat ayah jam-jam ini. Itu tak lagi. Lengit anu marunga haji na kosong upama usum corona ka mari ka Mekah kosong modal teh cicandang lamun cai urang mah modal disiukan 4 juta TCE diantep teu modal tah kitu kan eta ilmu manfaat ilmu manfaat na tara modal ya teu manfaat sok modal modal tina sirah sombong kan eta modal tina sirah. Emang pas mamua mual takabur, matak iblis dicabut manfaatna, pinter nama ayah kene dilaknat ku Allah, pinter oge. Pinter sote, manfaat sote pinter, lamun makrifat ka Allah, pinter tapi teu makrifat ka Allah, dicabut barokah ilmuna, iblis mungkinan dilaknat ku Allah. Teu bisa amal iblis teu bisa, kita sujud ge kalah ka Abah. Kunaon? Pastakbaro ka disengkeun. Sebab aing asa hebat, mung kita sujud ku Allah. Kan Nabi Adam, melia aing daripada Adam. Sok aya lin aya nage. Aing geus kiai jumhur nya kudu ngaji ke budak leutik. Era ieu eta modal eta kangge. Jadi loba nu modal dina sirah ieu. Ya. Jadi anu modalna gue erna pengen kan. Tah gitu. Jadi teman, sok kudu di kudu ditakwil mana aku? Nan atau cai jam-jam teh? Ya kan ilmu manfaat, ilmu makrifat. Ke Rasul mah teu kotor ingat karena dunia ni. Urang mah hate kotor. Ari kotor hate ku naon jeung? Mata ku rasa ya. Kahiji ku tuangan hate ku. Tuangan anu riba motoran hate. Mentak aya keterangan pabimik dari ma dakhala alal batni mana sa'a minal qalbi laku jalma hatena kumaha nu dituangna lamun dituang barang riba moal aya hate ikhlas moal moal sabar moal moal bisa sabar moal bisa ikhlas moal bisa syukur moal aya roja moal aya haul lantaran nu didahar barang riba tuh halal kan timbul syukur timbul sabar timbul roja zuhud nu anu dituangna barang hak. Matak Imam Qusairi sasauran innama khurimu anis suhudi bisayaini jalma ku Allah dihalangan musahada hatena ka Allah padahal mataroki ngis 70 tahun dikir di gunung Lubnan canepi nepi kunaon ka kahalangan bisa jadi ya seueur nu ngahijab mah ngan anu kahiji urang sing hati-hati cek Imam Qusairi bitu nil atima kusabab gagabah barang dahar. Gabrah barang dahar, nu riba nu kumaha diasupkeun. Ulah kan, saukuran kemampuan urang dijaga kurang. Wah, bisi ngotoran hate. Cek Rasul tadi mah sokaratan hate teh. Tah eta sokaratan hate teh. Amun ngadarbar nu riba mah hate teh. Jadi gering geuri tunda. Kumaha ngabersihanana lamun geus kotor. Kotor ku maksiatna angga hota urang. Lengan doraka hate jadi kotor. Cepil ngupingkan soranu haram hate jadi kotor. Wah sekarang. Jadi ku maksiatna panca indra hate jadi kotor. Ku asupna dahren riba hate jadi kotor. Itu kan. Ditaruskan ke sahabat. Wa majala'uhu ya Rasulullah. Gusti Rasul. Ari mersihan hate anu karatan kumaha teh. Mersihan anak. Kudua perkara cik Rasul. Hiji. Bidikril mauti ku emut kana maut. Kudu sering emut kana maut teh. Nu ingat kana maut semangat ibadahna. Sanggup mujahadah gara-gara ingat kana maut. Isuk-isuk jam 10 pamajikan nyeun ka kuhureun. Kita ninyuk kopi kalau kajiga ku sorangan boga aduh aing teh nyeri ngan ek dicarekan aya bejat ti Allah jam 10 maneh maut teu sanggup nyarekan. Lamun orang di bejaan ku Allah maut lohor jam 11 pemajikan yang tika keheleun sanggup nyarekan wah kira-kira. Bapak datang nyem duit ngelengis.
2 juta we aya cenah rek berobat teu boga duit teh. Urang mengih beja maot sia jam 10, bapa datang ngalengis pinjam duit jam 8, sanggup teu mere. Asa moalnya Kang, memberi memeh maot aing sura koheula ka bapa. Sok ka. Jadi inget kana maot teh matak soleh kan gitu. Urang mah dijauh-jauhkeun matak baheula mah lamun aya nu maot teh hareupeun imah dikubur. Urang mah jauh ditu bisa kecil. Pugu watur mah alus memeh macul ka sawah brai. Pamajikan maot aing. Ingat aing rek maot. Kan kitu, anjeun ti heula jung aja ti heula akan nyusul ke pandeuri. Tah kitu geureun apa. Ya pamajikan maot aing asa mah maot. Atuh kalah ka poya-poya mumpung eueuh pamajikan. Aduh Kang, mata kudu ingat kana maot teh Kang. Oh. Jadi mak inget karena mau teh bisa ngerem maksiat, bisa nyemangatan ibadah. Kudu sering inget karena mau. Ya gitu, dzikir mau teh. Kan jeung Rasul gue ku Jibril. Gitu. Ti Allah aya piuruh ka Kanjeng Rasul liwat Jibril. Is ma syi'ta fa innaka mayitun. Muhammad, sesuka kamu hidup tapi ingat kamu mati juga. Sok sia di dunia sakahayangna tapi ingat cete maot. Muhammad maot. Maot. Ajengan maot. Maot, tukang dagang maot. Nu beunghar maot. Nu fakir maot. Ulun nafsi ga ikutul. Urang ngupingkeun dawuhan Jibril ka Muhammad, ulah urang lalajo hungkul. Kudu terapkeun ka urang. Pareman urang ajengan, ajengan sok sia lumaku sakahayangna di dunia. Tapi cuk Jibril maut ya teh ingat cing ingat. Adik geus maut kudu mempertanggungjawabkeun amal. Tah kitu kan. Jadi kudu ingat aing jadi ajengan. Di mana-mana ieu ku Allah didawuhan. Ajengan awas. Maut ya teh. Matak ini ti imah ka pasar bawa maut aing di jalan. Hirup ka dan nepi ka pasar bisa maut di pasar aing. Keur balik ti pasar bisa jadi maut. Teu maot tapi ka imah bisa jadi maot di imah sabaraha ti pasar. Tah guru kitu terus teh eta ahli zuhud. Ahli zuhud mah Kang hirup perang ayeuna teu ngaku penting rek hirup. Eta ahli zuhud. Mun urang mah lain ku aing taun hareup sih. Di mana anjeun nyaho rek hirup taun hareup sih sok. Sok aya lin anu kitu aing ngapukeun mah rek khusus salat teh isukan bisa kolot. Ayeuna maksud keneh ulin. Tanya, lamun hate urang ngegerentes kitu. Hate siap timbu ti mana boga yakin mana hirup nepi ka kolot. Geuning bapa baturan anjeun kemari hirup maot burit. Kunaon gering teu henteu katubruk motor. Maot bener. Mana yang bisa jadi maot cukup tinggi. Maka kudu selalu ingat terus kana maot supaya bisa ngerem maksiat, maksiat semangat ibadah. Kadua ditilawatil Quran. Ngabersihanna teh maka ku maca Qur'an ngan ulah dibaca unggul digali maknana tuluy diamalkeun tak aya keterangan di Kanjeng Rasul wailul liman ka liman qara'aha walam yatafakkar fiha neraka wel pikeun jalma nu sok maca Qur'an tapi tara mikir-mikir mana ceuk Imam Al-Auza'i walam yatafakkar fiha teh teu ngagali makna teu ngamalkeun makna tak kitu. Numata Quran baca, lamun bisa kekara maca, maca wae ngan niat rek digali maknana. Barijeng rek diamal ngan ayeuna mah can bisa ngagalina. Teu can paham ieu teh ilmuna. Kudu langsung ditodong kana Quran jeung hadis lain kan. Can bisaan ngagali mana Quran langsung kiai ayeuna. Boro-boro kiai ayeuna Imam Ghazali ge tara ngaistinbat hukum ku Quran. Mujtahid madhab teh kan ngaistinbat hukum ku qawaid imam man qadara alal istinbati bi qawaid imamihi nu ngaistinbat hukum ku qawaid imam lain ku Al-Qur'an jeung hadis lain eta mah hak mujtahid mutlak anu menguasai seluruh ilmu can menguasai seluruh ilmu mah awas kan tapi ari ngandeuleuman mana Qur'an belajar di pesantren ilmu hadis ilmu Al-Qur'an teu naon tabasur keur naluntik hujahna mujtahid mutlak atawa mujtahid mazhab. Cek Imam Syafi'i haram nu kieu hukumna.
Oh, dalilna mananya sugan we bener aing teliti Quran jeung hadis meunang eta mah kan. Kana mun langsung Quran jeung hadis teh disalurkeun heula ka mazhab bahaya ngaku mazhab sorangan. Baru-baru orang Ibnu Taimiyah geus kumaha pinterna mutus masalah make Quran jeung hadis dicoret ku sumki kabir kabeh. Mata cik Imam Jalaluddin Sayuti Sultanul Arifin ulama Mesir nu naklip kitabna 600 jilid mun dikumpulkeun sakabeh. Urang mah 3 jilid ge ucapkeun. Itu cukup pinter ge. Lamun di zaman Ibnu Taimiyah awas sumki kabir salasar kabeh ulama ka. Awas. Netepkeun hukum make Quran jeung hadis mah bisa Imam Ghazali ge. Ikhtilaf mujtahid mazhab Imam Ghazali. Cek sareh mah ashabul wujuh lain mujtahid mazhab. Imam Ghazali segitu pinter lah. 38 tahun geus naklip kitab Ihya mimiti di Baitul Muqaddas. Urang mah 45 tahun can mimiti. Urang 38 tahun geus bisa naon kira-kira dah kan? Geus katalar Johar Makmun atau Albiah geus kan? Can nya jurumiah ge pabeulit kene. Wah, oh, geus rek langsung amanang rek istinbat hukum urang mah mampu. Imam Ghazali mujtahid mazhab. Mujtahid madhab kan menetapkan hukum ke kawaidah imam lain ke Quran dengan hadis. Menarik menetapkan kama kuala Allah ta'ala tabasur itu makanya. Mujtahid tarjih. Panghandap koma itu menarik menetapkan ngeistimbat hukum. Itu mah tuh narjih hukum mana lebih kuat. Itu bisa pilihan mana lebih kuat. Narjih hukum aku kawaidah imam itu mampu. Seperti Imam Nawawi. Imam Nawawi kawalianana pangkat wali kutubna keur waktu sakaratul maut. Tegung si saminggu-minggu aja. Imam Ghazali ngan saminggu pangkat wali kutubna. Wali kutub teh anu geus bisa ngasilkeun pangkat kawalian sakabehna, wali kutub. Siddiqiyatul kubra, wilayatul kubra wali kutub teh kan. Pang istimewana wali, wali kutub. Pan seueur wali teh kana, wali ahyar, wali afrod, wali nuqoba, wali nujaba, wali autad. Aya wali kutub, wali bugis. Eta penghebatna. Imam Nawawi teh tangan kanan Imam Syafi'i. Lain Nawawi Banten lain kan. Imam Nawawi. Eta teh balas pinter nepi ka katungkul ku ilmu. Akhirna mah katungkul ku ilmu, matak Imam Nawawi mah teu kungsi kawin balas ngaji. Ari urang mah teu kungsi ngaji balas geulah kawin. Tibaik. Arek netepkeun hukum jadi tukang tarjih ge moal mampu tukang keburu kawin teu kungsi ngaji. Geus dituturkeun ulama kan, bener. Ulah nyanyawanan kade. Eta Imam Nawawi itu teu kungsi kawin balas ka tungkul ku er teu jadi mujtahid madhab madhab aja. Mujtahid tarjih kan tukang narjih hukum tarutukeun hukum. Hukum mah anger hukum ku mujtahid mazhab jeung mujtahid mutlak. Lamun hek penetapan hukum Quran hadis ku mujtahid mutlak, lamun hek ku penetapan salian ti Quran jeung hadis ku qaid imam mujtahid mazhab. Waktu cenah atuh maca Quran teh ku diteuleuman mah bener. Waduh. Ajengan geus nitah ya abdi ka ajengan. Tapi teu salah hek ku ajengan teh. Haji abdi mesti sanggup kudu ngagali mana Quran mah mun maca sanggup teu darekon cenah jeung lain langsung Quran ditotor Kangjeung hadis lain diaji kitab-kitab para ulama eta anu kandungan makna Quran jeung hadis aji sok ngaos kitab Sabinah osok ta eta eusina kandungan sebagian makna Al-Qur'an. Jadi lain kudu Al-Qur'an langsung dibaca, mana ieu teh? Kateranganna tina Al-Qur'an wudu. Kudu ngumah sakieu moal aya dina Qur'an. Neangan perlu wudu genepna Qur'an teu kapanggih. Moal aya teh eta mah, kan? Kudu kadieu. Urang ari nginum sok langsung tina teko dihinum. Cicikeun heula. Meunang ulama daya jalma bisi kebuhulan. Leuleuman Quran mah cek ulama jadi kitab anu artinya leuleuman mana Quran teh aji kitab bintar meunang para ulama anu puguh judulna mujtahid madhab mujtahid tarjih mujtahid madhab mujtahid tarjih ka dieu ka guru urang nepi ka guru
Ulah bingung-bingung rek neuleuman Al-Qur'an, tuturkeun amal ajengan heula nu aya. Aing mah yang leuwih hebat. Engke heula sore-sore ieu iya datang. Ilmu mah ulah yang sakaligus. Hese neanganeuna, Kang. Aya engke ku Allah tingkatkeun deui. Aya ajengan teh nu bisa ngabahas salat teh dina hukum fikihna tapi lebah tasawuf. Engke ku Allah didatangkeun guru nu keur menerkeun hate dina salat. Teh sia teh diberi kemampuan tapi ulah ngahinakeun eta mah lain guru aing dina tasawuf. Ulah, Kang. Kabeh penting ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid penting kabeh geus kade. Ulah ngahinakeun guru nu teh heula. Ieu mah guru maca. Heuh, maca geus sarua, da nyaho arti teh pada bisa maca mah. Bener, Kang. Jadi aya ta'alukna kade ulah ngahinakeun pada anu angeus ditinggalkeun kurang ulah. Geus neuleuman makna Quran teh belajar kitab-kitab para ulama anu eusina kandungan makna Al-Qur'an jeung Al-Hadis tak kitu. Jadi nyanji kitab hikam teh ieu keur neuleuman makna Qur'an jeung hadis kitu kan teu kudu ditotor Qur'an jeung hadisna. Ajengan mana Qur'anna, mana hadis? Pan aya sirudeug mah Kang, ajengan ceuk ajengan ibadah kudu musyahadah, menta dalil Al-Qur'an ai. Lamun kabeh kudu make nas Al-Qur'an. Anas Al-Qur'an ngan 6,670 ayat. Mal mahi pake hukuman dunia anu jutaan warna ieu dunia kudu dihukuman ku Al-Qur'an secara nas. Mata secara kandungan makna. Bari langsung kudu musyahadah keur salat deuweungna Kang. Ngan lamun hek di talaku urang wa budullaha wala tusyriku bihi syai'a. Dina Al-Qur'an saur Allah kudu aribadah anjeun ka Allah teh bari tong musyrik saeutik oge. Anu teu musyrik saeutik teh saha ahli musyahadah. Salagi can musyahadah mah musyrik mah aya wae kan, ngan musyrik kopi, musyrik jali. Bener, aing teh tina tali Roma mah jeung apel jin geus salam. Tara nyarane kana tali Roma aing. Ngan sakapeung boga salat sakisaranean. Mun teu salat aing mah ka surga. Nah, nyarane kana salat kan. Eta timbul tina musim kopi. Nu bodo tukang dagang hayang maju meuli tali Roma. Nyarane kana apel jin kana tali Roma. Kiai hayang ka surga nyarane kana salat. Musyrik sarua kan. Ari itu musyrik jali, ieu musim kopi gitu. Ulah disaranean salat. Allah nita salat pigang we salat ngantong disaranean. Nyarane nama kadat anu miwarang sok. Ulah disaranean. Sabab sholat malain Allah. Lamun orang buka tekad bahwa aya kekuatan salian Allah. Musyrik ngarana. Ngan musyrik teh aya dua. Aya nu badag, aya nu leutik. Jadi musyrik na anu kanal kene aya nu geus ipis. Tah kitu kan. Dora kana mah akur kade kan. Lah kira jadi musyrik kopi. Batal ganjaran ku musyrik kopi oge. Musyrik mah boro-boro gede leutik ke ngabahayakeun kan. Mata ulah musyrik wa budullaha wala tusyriku bihi saeutik sa musyrik ulah eta dalil musyahadah ka Allah tapi teu langsung kudu musyahadah mun ibadah ka aing wala tusyriku bihi syai'atan nu bisa wala tusyriku bihi syai'atan nu musyahadah nu tajalli ka Allah can bisa musyahadah jeung tajalli mah musyrik mah aya keneh wae bener kan teu kana keris ge kana sangu musyrik. Lamun leuleus awak ingetna ka Allah heula atawa kana dahar heula ka. Eta teh aya musyrik di urang. Ngan teu peuti gede ari geus pikir-pikir. Aduh, rasa inget ka Allah dielingan ku Allah. Aduh, salah aing ulah nyarere ka dinya. Tadina mah mimitina kana sangu ingetna. Oh, lamun urang boga pangabutuh ingetna ka Allah heula kana duit heula. Heh, tah eta. Sok dijieun pangeran duit teh sakapeung. Mata kalau menaik terbuka duit asal lengit pangeran lunglang lunglang lingling bener orang orang yang nyaho teleman subhanallah di asro gera karena saya liur nekang lain supaya ngerti karena supaya liur nekang teholonya ajengan teh pengen sok lila ngajina 15 tahun 20 tahun tadi mah geus goreng sangka belet ajengan teh ngaji lila teh orek teh diteuleuman waduh aing kakara ilmu lugot teh sanggup 10 tahun mata kalau mun 20 tahun santrena kiai pinter teh Isra Mi'raj teh eta teh kajadianana dina bulan Rajab beda-beda Kang anu dibere paham ku Allah dina Isra jeung Mi'raj
Kamari nerangkeun simkuring di Cika Thomas pangaosan burung bapa. Moal kurang 2000 jam nu hadir. Kiayana moal kurang 500 nu hadir. Cek simkuring Isra Mi'raj teh di Amul Hazan. Dina waktu Rasul bertubi-tubi dipaparin cocoba ku Allah. Sehingga pupus Ibu Khadijah. Oh, ari ditinggalkeun pamajikan mah boro-boro nu saleh, tukang nyarekan ge ceurik, salakina bener. Bar masuk nyarekan wae teh biji, maot mah ceurik salakina teh bener. Komo ieu nu saleh Ibu Khadijah mah. Asal beunghar nepi ka fakir, hartana disodakohkeun ka carogena. Pamajikan urang sok sodakoh sakabehna harta ka urang. Oh, datang ke Wasyo Dijah, di mana kah? Atau mirip-mirip pula untuk jika Dijah. Oh, Dijah mah disedekah kan? Begitu nikah ke Rasulullah. Ya Rasulullah, mangga harta abdi. Abdi masihkan ke Gusti Rasul. Abdi mah urusan kehidupan dunia mah. Nuturkan weh tuang, menipasian tuang. Muntem abdi mah insya Allah sanggup lapar. Aduh, ayo soleh. Itu pemajikan. Boro-boro hiji, tilu gisah. Lain datang nyabak temua duit nyarekan lain kah? Bener. So, alah kurang. Amul Hazan. Jadi tunggara Rasulullah. Da jami kan anger. Ngan ulah ku asu urang mal tunggara ku akuan Rasulullah kah? Ngan eta mah keur dohir sifat basariah. Putra pupus nangis Rasulullah. Ngan ulah sasama tunggu kade. Dong tangguan bapak bulah eta teh kah? Jadi ngecelak cipanon menang tenanawa Rasul ge nangis keboga duit wajar ayeuna langsa saeutik mangga ulah kalolomban nepi ka teu boga duit kalolomban mung salat mung ngaji Kang hayu ngaji mung kunaon pakusi teu boga duit aya anu mung ngaji teu boga duit Kang oh kariyo kalau lepan itu mah ulah wajar buka duit ajengan ge atuh wajar wa ulah dipajarkeun kana-kana geus mahambah ka Allah sa aya ka manusia itu kan cok dinaikkan dibahas ku Abdullah bin Hijaz keur nujuhut lain berarti hatena tara bunga ku dunya aya bunga mah ngan teu kamalinaan bunga tak itu bunga bari eling ka Allah. Tak iya bungah ge kajen ngan ulah teu eling ka Allah. Ye membalas boga duit bungah tapi teu eling ka Allah teh eta. Wajar ka manusia. Di Rasulullah ge bener. Da sifat manusia. Oh, lapar Rasul. Lapar di talian batu dina patuanganna. Eta kedohir basariah. Padahal lamun keur teu dohir basariah na mah sing 100 tahun teu dahar ge mala naon Rasul. Sebab naon Nuril Anwar Rasulullah sabeneuna. Tapi da manusia, mentak diutus ka manusia ge aya sifat kemanusiaan ngan teu ngurangan pangkat ka Rasul. Rasul nikah teu? Nikah, mentak ulah kieu ajengan-ajengan kawin ulah. Ajengan ge jelema sabab Rasul ge nikah ngan ulah ngawin pamajikan batur. Ya maka kami nu bener mah cekak ka mah tuang. Ngan ulah tuang riba itu tuang anuha tah kitu kan geus tong panjang ting lah jadi terlalu lebar nerangkeun teh teh kan pandek nerangkeun subhanallah di asro oh ayeuna ku ilmu alat heula subhana ya subhana teh maksudna aya dua hiji litanji kadua litaajum nu watak Allah memeh ngadawuh mameh nerangkeun Isra subhanallah. Maksudna ngebersihkeun ka Allah. Jadi Allah bersih tina sifatan makhluk. Mantak lamun Mi'raj ka luhur urang sok ka luhur atuh akur jeung aing. Ari naikkeun ka lama ka luhur ka handap. Naik sia. Aya naik ka handap di urang. Naik mah ka luhur, Mi'raj naik, diartikeun kuasmekan ka lama ka luhureun sirah. Atuh Allah teh kuas makhluk. Sebab di Allah aya luhur, aya handap, aya kaler teh aya di Allah. Baheula keur ngaji tauhid kumaha? Allah mah teu di luhur. Allah mah teu di handap, teu di kaler, teu di kidul, kitu lin baheula. Kaada sing hafal maknana, bisi jadi mu'tazilah. Allah teh di luhur, henteu di handap, henteu. Oh, wah tuh Allah teh di kitu. Ulah.
Lain kitu maknana Allah teh di luhur teh di handap teh. Ari luhur handap teh jihad, ari jihad teh makulat di Allah mustahil aya makulat kitu mana. Teh di luhur teh di handap teh kadehnya ulah ngahukuman Allah. Jadi nyebut Allah di mana-mana ge lamun ngahukuman Allah masalah. Ulah cegekan dina tauhid mana penting mah teh kudu bener. Tos di mana Kang ngagemuk pare lintuh pare aing digemuk mah. Mal jadi musyrik asal hatena mujawir jeung lisanna. Ya mah cuk lisan lintuh digemuk mah cuk hate gemuk bisa ngalintuhkeun. Teh eta nu jadi musyrik mah. Kitu. Hate mah kudu beda jeung lisan. Beramal di dalam syariat, berbicara di dalam adat, beritikad di dalam hakikat. Kade. Ulah hate nuturkeun lisan salah. Tah gitu Kang. Jadi sifat wajib di Allah mustahil sifat anu aya di makhluk mustahil aya di Al Subhana. Maha suci Allah moal kasifatan ku sifat makhluk. Jadi moal anu akur, tidak ada titik sama antara Allah jeung makhluk. Kajian aya bahasa anu akur. Allah hirup, urang hirup. Beda manana? Allah mah hirup bener ngabogaan sifat hirup, urang mah hirup teu ngabogaan sifat hirup waktu hirup, sabab dihirupkeun ku teu boga hirup. Buktina dicabut deui ku Allah maot urang. Lamun hirup nu urang kaola Gusti Allah ka nyokot abdi bisa kitu teu bisa keur hirup teu boga hirup jadi urang mah hirup ge hakikatna mah maot hakikat hirup mah ngan di Allah hungkul salian ti Allah maot kabeh hartina ayana kumaha Allah gerakna kumaha Allah kaayaanana kumaha Allah matak ilahun taat makhluk kabeh kana penciptaan Allah kana pengurusan Allah kana penguasaan Allah cek Allah jadi beurit aya nu ngalawan jadi ucing Allah jadi berit cekalo jadi berit cekalo wujud-wujud aya nu ngalawan teu wujud aya taat kana penciptaan Allah penguasa ilahun eta manana jadi keur dikir la ilaha illallah Allah nu ditaatan penciptaanna pangurusanna panguasana kecuali dat Allah eta la ilaha teh nganapikeun ilahun ti makhluk jadi makhluk mah nu ditaati nu ditaatan masa Allahu kul jadi urang keur kieu keur taat ka Allah cek Allah hadir ke di Cihonya nang di sik. Malam Senin anu nakodo mobrom. Nu ngajam bisa bulanan deui ge. Oh, ana catatan teu bisa hadir kan dia Kang. Bener kan? Tegas aya di catatan kodo mobrom eta nu nyata mah kan. Anu moal oge aing mah moal cenah. Isuk mah sabab buka kariwe tapi hadir. Sabab naon disamper mitoha era tu tulus Pak. Ngaji aing jadi ngaji eta mah leuhung atuh hitung-hitung ditongkak ditotogeun ka surga. Daripada diusapan dialungkeun ka neraka. Baheulah kapaksa ge aing ka surga mah teu bener. Era aing kumito hasil dicokot budakna jadi milu ngaji. Padahal mah tadina mah ngaji. Alhamdulillah. Daripada nu ngajang tindih. Ah, sabab teh aya pitulung Allah. Tah kitu. Aya litaajub ge aneh. Sakeun didamel ku Allah aneh urang. Sok aya sakapeung aneh lin. Aneh oi. Ieu pare digemuk kalapae. Sabab datang wereng, ieu mah teu digemuk, buahna alus. Aneh ai. Aku aneh sok teu ukuran urang, tapi jelema anu musada maka Allah teu aneh. Da kabeh ge kumaha Allah. Ieu digemuk teu buahan, nu ieu mah teu digemuk tapi buahan. Tah, ieu hakikatna makhluk taat ka Allah teh. Oh, kan bingung teh? Mah bingung. Mata kana marifat mah tara bingung. Man istanaru qalbuhu binuril ma'rifah la yakunu indahu ghammun abadan. Sajal manu caang hatena ku nur ma'rifat, saumur hirup mah pernah bingung ku urusan dunia. Yang ulah bingung mah tong ngalobaan duit, kudu ma'rifat ka. Akang aing loba ka bingung kudu sugan kudu loba duit, tanyakeun kana loba duit bararingung. Bingung kunaon nyeuneun duit, bingung mah nyeuneun duit ge. Ditunun di imah sini nu ngagaro. Bingung kan? Sok aya jalma nu bingung meulikeun duit balas loba teuing. Ah ya kan sok. Urang ngabingung balas eueuh itu bingung balas loba. Bingung-bingung ke. Matak ya kan. Di dunia mah tempat masalah, ngaran nu teu makrifat mah moal bisa nyelesaikeun masalah. Sabab masalah didatangkeun ku Allah ari minta selesai ka dukun beres mah. Ti Allah masalahna maka selesaina ge ku dukun. Allah satu-satunya solusi adalah kembali kepada Allah. Majikan kabur tong ka mana mikiran tali Roma balik ka Allah hate urang geuwat menta tulung bener kan usaha teu maju menta tulung ka Allah
Dina baliat mah tinggal kudu tilu boga keyakinan dina baliat. Kahiji, yakin yen aya nu nurunkeun baliat teh Allah, nu uninga kana akibatul umur. Cek urang-urang makmum kedatangan baliat, cek Allah kudus ya teh. Sabab jadi alus keur maneh mah. Datang baliatnya teh alus, ya mah teh nyaho cura. Karena lu meninggal karena akibat mah. Akibatnya ujung-ujungnya perkara. Bener kan? Ayah lu angus mah. Akibat tina pegawaian goreng, ayah lu goreng. Tapi ayah lu jadi goreng kan. Karena ku naon ditulunganku Allah. Maka Allah bisa jadi nyieun nu teu akur jeung kahayang urang. Sabab Allah uninga yen nu teu akur jeung kahayang urang teh alus cek Allah keur urang. Ya gitu kan. Mata asa antakrohu sayau wahwa khairul lakum bisa jadi numaneh tersete alucek Allah mahalus kan? Hari orang jeng pakir benghar jeng pakir resep mana? Jujur resepnya naya benghar tapi cek Allah dia memal alus benghar beda kicup na jadi Fir'aun mau ngaji mau sholat siapa malam benghar. Mata ku Allah ulah benghar tinglah benghar seutik we minta masa poe ayam 5 juta ku Allah dibere 1 juta we loba teuing loba nu takabur geuhit pipisahan gara-gara loba teuing duit aya aya aing teh rido sok teh buka pamajikan maneh keur tepat dibuka duit par duit geus loba mah aing teh yang ganti pamajikan aya nu kitu jam cek pamajikanana nya horek kitu mah ku aing beli buah sinar. Bener, orang atuh paham kan. Ari beunghar jeung fakir saya mana? Henteu kan. Saya beunghar ngan cek Allah maneh mah dibere nu alus teh moal alus, kauningan. Mata teu dibere beunghar teuing mun beunghar ge. Calon beunghar teuing mah aya jalma nu balas beunghar getol ngajina aya. Tuka buru kan, aing ajungan hayang ari babang jeung. Mun tuka buru. Loba teuing urusanana. Tuh, loba teuing sababna kateingan lobana. Alhaqumut takatsur. Awas. Geus nungkulkeun mohokeun ka aranjeun. Naon? At-takatsur ngaloba-lobakeun. Pamajikan loba teuing, anak loba teuing, dunya loba teuing. Jadi teu bener kan? Benaon? Gara-gara loba teuing urusan. Jadi ibadah teu kabur. Matak aya nu didamel ku Allah maneh mah cenah lah kajenta kur jeung kahayang ieu wae. Da sabab ieu teh alus. Seperti tepati boga duit. Ya nu hadir di dieu. Ci sok ek naros. Gara-gara si Erting artos atau lebih tepati gaduh artos hadir di dieu ayeuna. Ulah dijawab kan. Abdi ge geus apal kiceup. Beda kiceup nu boga duit itu. Apal abdi ge kan. Teu kudu riwe. Matak ngaji abdi mending deket karena ketinggali kiceup ka jalan. Lamun ngaji nak panggung jauh ke mustami ayang balik deui abdi mah tulus ngaji. Naon aing sang teu pareureug. Ada caket mun katingali, beungeut nu ngarti beda. Pas ka jero, waduh rada baeut di teu ngartian nya. Kana urang deui kitu ka. Tasliah engko ari ngaji mah. Jadi ilmu mah kudu hiburan keur sarerea. Nu beunghar jadi hiburan, balik ngaji jembar hate. Nu pakir jembar hate. Aku bunga sarerea. Ieu balik ngaji ajengan nu pakir ceurik nu beunghar ceurik. Eta kurang adil ngajina jeung sing paham, mata kararaina kudu katingali nu ngaji teh kan. Aya nu beunghar, aya nu pakir ieu ngabebenyokeun nu beunghar, ngabebenyokeun nu pakir. Hey, nu teu baroga duit. Ulah ngeri hate di dunia teu pati beunghar. Kayak ku Allah dibeunghargeun di akhirat. Naon sababna boro-boro salat subuh 2 rakaat sunat memeh salat subuh ku Allah diganjar lamun mabrur makjur ye cengcelengan di Allah leuwih gede daripada harga dunia jeung eusi matak balik ka akhirat anu baleungar di akhirat di dunia mah pas-pas kitu kunaon dipaskeun eta matak cek Rasul nu agama rek diselametkeun dunia terlalu teuing pas wae kan naonna leuwih teuing sok takabur jalma kurang teuing putus asa. Mentak lu alus mah pas. Pas ya kan. Yang penting mah mahi we keur bekal ibadahnya. Ya mau mawa duit 500.000 terlebih kana ngaji. Sabab di jalan papang ijung bebaturan ngajakan musuh. Nah catatan Allah sia nepi kana ngaji kana modalna 500.000. Nu 5.000
Ongkos ka dia 10.000. Tangtu diturunkeun aing ku angkot di tengah jalan. Cek manehna aing ngarido lah leumpang teu naon, rek neangan rido Allah mah sakieu mah hampang atuh. Baheula ge jaman keur can aya mobil 10 kilo buburuh nanggung. Bener, ya mah leumpang lah aing leumpang wae. Begitu turun datang kebaturan rek kaos kah? Kemana rek kaos? Milu jeung weh, tuh jeuleum. Ditulungan ku Al. Asal ditulungan ku 5.000 nepi, nu 500 teh nepi. Cabab teh ditulungan ku Al. Entah kulah nyarane ka mahluk ka Allah wae ka. Moga-moga abdi dirugikeun ka tempat naos. Itu wae kajian motor butut oke. Okay. Aya batur nulungan. Tah, balik ngaji. Waduh, ganjaranana loba. Ongkos 5.000. Bekal hirup 5.000. Balik ngaji, ngaji tilu bab. Cek Rasul ka Mu'adz bin Jabal. Ad, lamun maneh ngaji sabab ganjaranana, lamun ikhlas ngajina lebih berharga, lebih gede daripada ganjaran sholat 100 rakaat. Mun tirubab 300 rakaat. Alhamdulillah. Ira urang fungsi buka sholat 300 rakaat. Ngaji sabada subuh sajam meunang tirubab 300 rakaat. Meunang ilmu manfaat balik ka imam, hate jadi tinggis. Cek Imam Junaid al-Baghdadi Sultanul Arifin. Majlis ilmu yang paling mulia adalah majlis yang di dalamnya ada renungan tauhid dan makrifat. Sehingga orang-orang setelah hadir di pengajian pulang merasakan hati sejuk. Nah, eta merasakan kesejukan hati sabada hadir di eta majlis ilmu. Eta pangalusna majlis maka. Lain balik ngaji kalah hubud dunia. Fakir ge alhamdulillah. Wela aing duit peti loba 2 rakaat dunia jeung eusina. Hitung-hitung boga eta lamun 100 kali dunia jeung eusina, jadi balik ka akhirat aya nu beunah, padahal di dunia fakir tah pareng gede hatena jalma fakir. Wah aing benernya duit ceutik lah ulah nalangsa ayeuna mah tuh bah. Jadi ngahibur jalma anu fakir eta hiburan. Ah kitu kan eta kekara subhana kunaon kulapan Allah di jiso teh subhanallahi asro. Subhanalladzi isim mausul. Ngaran isim mausul wa kullu hayal jamu ba'da husila. Ala dhamirin laikin mustamila. Naon maknana? Disoka. Di mana kulapan isim mausul, maka sabada isim mausul wajib ngabogaan sila nu ngabungku kana dhamir nu buat balik ka isim mausul. Jadi subhanalladzi asra ngabogaan makna nu mataku isim mausul ge, ya anjeun anu ngupingkeun peringatan Isra Mi'raj sehingga anjeun nguping kana kajadian Isra Mi'raj. Ulah mikiran kajadian Isra Mi'raj hungkul Kanjeng Rasul Isra aya nu ngaisrokeun, Mi'raj aya nu ngamirajkeun. Tah nu ulah poho mah ka Allah nu ngamirajkeun roh. Tah kitu kan. Jadi kudu mudawamatud dzikri. Sanggeus iman jadi eling, sanggeus eling jadi bener. Nu teu bener teh teu siapa teu eling mitoha dicarekan. Siapa teu eling buka pemanjikan ditulung sina balik. Ari budak maneh gede diurus susah. Teu mikir siapa teu eling. Nu teu bener teh teu e. Nu teu eling teh teu aya nurul. Ah kitu kan. Bulus bi abdihi asrona aya bi makna saro. Waduh. Matak isro teh aya isro ceuk lugot, isro ceuk urup, isro ceuk istilah. Isro cek lugot kadar-kadar lempang, isro cek urup lempang dipeuting, isro cek istilah ya istilah ahli dohir ya istilah ahli batin. Subhanallah di asro istilah nu makomparku, subhanallah di aya nama saro bi abdihi eta nu makom jamu. Rekarti rek itu kan diterangkeun. Oh, perlu sorongan deui aing can ngarti ajengan. Pada ngaji lagi lu sekali isukan ngaji deui kan. Wah yang tamat ayona ira lah yang tamat sekaligus hari itu bulan harum mah ngaji deh bersambung kan bener geus eta isro di masjid ke masjid kunaon teh imah ke terminal pang barokahna tempat mas satungkep ning jagat satangkrep ning jagat satungkep ning langit pang barokahna tempat masjid ngan masjid pang barokahna masjidil haram di dia tikal hiji di nabawi 1000 haram 100.000. Nah gitu kan. Waduh, aing ke Mekah mahal, aing mah naik ka jina.
70 juta tong leutik hate nu teu boga duit. Haram teh aya derajat masjid. Masjid teh kabagi dua. Masjid alam hisi, masjid alam rohani. Masjid alam hisi tak eta, masjid haram, masjid nabawi iya. Masjid alam rohani naon kan? Arifin, wasilin, nur turun ka handap, mahjubin. Dia masjid negara ajam di luar raun haramain, hitung-hitung darajat abidin. Nabawi darajat wasilin, haram darajat arifin. Sholat di Cihonyege, asal hatena makrifat ka Allah, tajali amal, tajali sifat, tajali dah. Itu di Masjidil Haram. Sholat di Masjidil Haram nganuan cai di Indonesia. Hatena sarua jeung di Cihonye eta. Ulah leutik hatena teu boga duit. Semoga-moga teu bisa init ka ditu urang dipasihan derajat makrifat ku Allah Ta'ala. Mal eleh mulia kuno ari dit ka ditu. Nu berangkat ka ditu ge, moga-moga ka harom nepi bari hatena pangkat a arifin mun lain arifin matak mamaya ke Mekah guguru heula ka guru mursyid kumaha pangkat arifin bisi bahaya geus nepi ka ditu wah teu kabagian derajat arifin rugi panas duit geus beas kamulian ti Allah teu bener moga-moga nu angkat ka ditu sing warusul nu teu angkat ge sing jadi ahli usul tong leutik hatekan nu teu boga ninti dunya ku Allah dibenghargeun di akhirat. Usaha 100 tahun aya bejana nu usaha 100 tahun di Amerika balik meuli Indonesia. Soga. Dua rakaat mah boga ganjaran dunya jeung eusina leutik eta bener kan? Lamun pengusaha 100 tahun ka beuli sa kecamatan leun Ciawi, yeh leutik ku dua rakaat ge eleh eta megangna. Sing ingat kan eta dibikeun di dunya urang isukan sakitu. Akeun bae jadi gembel di dunya, jadi raja di akhirat. Daripada di dunia jadi raja, di akhirat jadi gemel. Kenaon ka? Eueuh tungtungna di akhirat menjadi gemel. Mun bisa jadi raja dunia ae. Oh, sobat keneh Kang Isra teh lucana. Tuluy mi'raj. Naik mi'raj teh logat harfiahna tangga. Tangga teh tempat naik. Tapi nu dimaksud naikna lain tangga. Jadi membabi itlaqil mahal wa iradatil hal. Nu teu milu ngaji anu tara ngajina saeuna tong milu mikir. Mah bisa nakrir gitu. Wahaya, eta kan bagian kiai. Mi'raj naik. Naik teh awas ka bagi dua, aya naik hisi, aya naik manawi. Tuh, ya ka Allah, ka Kanjeng Rasul naik mana? Manawi lain hisi. Naon sababna nepi ka planet mana wae oge Kang, ka luhur, nepi ka bulan anger wae ajrom ajam dunya keneh hukumna, sarua derajat. Anu ilas sama id dunia naik ke langit dunia kasaluhureun alam dunia mana malakut kan jadi naik ke alam dunia aya nafsu di malakut aya nafsu maka malakut alam lebih mulia daripada alam dunia ilas sama id dunia ya maku akang di logatan sama il ardi ari luhureun si rahma sama il ardi sama id dunia maka malakut mana mungkin Rasul jeung Jibril papangi ka hiji jeung Nabi Adam jeung satuluyna nepi ka Nabi Ibrahim anu katujuh. Eta kabeh ruhani para nabi di malakut kabeh kita. Ya langit disebutna lain langit. Eta mah babasa anu langit ka hiji, langit ka dua. Sabab malakut teh jajahan alam anu kaitung lega. Mimiti nu deket ka dunia, misal tungtung nu deket ka alam hadrat Allah, anu deket ka hadrat Allah naon? Lauhil mahfud. Jajahan anu lega. Malakut teh. Sehingga pangjung Nabi ieu, Nabi ieu, Nabi ieu. Akhirna mah pan sanggeus langit ka 7 summa dahaba ila sidrotil mun. Ari sidrotil muntaha dina tafsir Jalalain diterangkeun pohon widara. Jadi ingat ulah ngaran tanggal ka itu. Eta mah diibaratkeun pohon widara teh kan. Bahasa kinayah kade. Lah dianggap di malakut aya tangkal kai widara ih. Anu jadina di langit ka 6, ari dahana di langit ka 7. Buahna kawas kendi, ari daunna kawas teuli gajah. Kan kitu leuh. Takwil maknana teh. Kade, geus diringkeskeun di siberang teuing. Sidratil muntaha teh naon? Hadrat Allah. Di mana geus beres malakut eta langit beres ka 7 teh.
Tidinya kasih drotil muntah. Mana si drotil muntah? Hadrot Allah ti jabarut nepi ka izah. Jabarut, rob-rob, mustawan, kobakosen, aw adna, izah. Tak tidinya etak disebutan bia. Sidrotil muntah. Muntah ke penuntungan, penghabisan. Ari sidroh silok. Sebenarnya maka, so tinggal di nakomus. Bahasa sidroh tenaun, lain tangkal kai. Ngan ayah bahasa dibasakan tangkal kai bidara. Tapi tekena kan itu mapan. Alam maknawiya. Nau natu, sidroh teh silok. Namun hek urang geus ka hadrot Allah silo ka makhluk silo teh naon panon teu ningali bener poho ka makhluk gara-gara tajalli ka eta hadrot Allah silo til muntaha tong nyakeun kitabna awas neangan kitab hese kabeh ge batur mah ngamanaan kitab make ilmu laduni kan lain ladang tina kitab deui eta mah ilmu batur atuh diwuruhkan ku Allah hadrot Allah tah kitu matak naik teh cek urang mah ngan pi ka langit ketujuh. Ka ditu mah papanggih we cenah jeung Allah. Matak nyangka Allah teh luhureun langit ketujuh. Tamah ka ingareng doa asa luhur. Jadi salah ka Allah aya luhur. Jihad ngaranna mustahil di Allah. Teu aya jihad, la jihata wala jamana wala hududa di alam qadim mah kan. Ayeuna aya jihad teu ka hati aing ka Allah ka luhur. Babasaan hungkul maksudna mah teu kan luhur teh derajatna leuwih mulia. Naik, naik deui ti langit ketujuh naik. Suma dahaba ila sidratil muntaha. Naik ka sidratil muntaha. Sanggeus ka sidratil muntaha, suma rupa'a ila mustawan. Sok tingali dina tafsir sawi. Mata kulah ngajinan jalalain hungkul, sawi tingali kan. Asro bimana saro ge dina tafsir sawi. Mata anu ngaji ka karebi ka jalalain puyeng. Aing teu ka harti asro bimana saro atuh Allah teh liaran dari kieu. Teu bisa nakwil maknana. Gurukeun heula ka guru mursyid, cing bener. Matak lah ari masalah teu paham mah parantos we wallahu alam. Kitu ulah nyamanan kan. Nu penting ngabenerkeun Isra Mi'raj. Nepi ka mustawan, sanggeus nepi ka mustawan, ari mustawan teh naon kan? Usul sirri ila hadratil ahadiyat ma'astiwa ilfan. Ingetan makhluk Allah malah apal Allah sifat Allah teu kabandungan nyaksi we kana nurdat Allah eta mustawan ngan saimbang istawal ma'u wal khusbata keur geus jurumiah baheula bener caina papak jeung kayuna bener aya panagan kayu di dina balong papak ya ge papak kan papak naon ya pana jeung tajalli teh papak tajalli kana nurdat Allah aya ingat ka makhluk Allah eta mustawan ngaranna. Nepi ka mustawan ngaliwatan rop-rop. Kumaha? Fa inda dalika ta'akhara Jibril. Jibril teu bisa naik balik deui. Ulah nyangka belegu ka Jibril. Waktu Jibril teu nyawon Allah, mah narima wahyu ti Allah ari teu nepi ka Allah. Ya kan, lamun geus liwat Jabarut, ya Jibril katingali di Jabarut ku Rasulullah asli Jibril. Mata malaqad ra'ahu najlatan ukhra. Inda sidrotil muntaha indaha jannatul ma'wa lamun ngahartian eta ayat tenyohah kekat bisa jadi mutajilah kang bahaya aing nempo Jibril deket sidrotil muntaha di sidrotil muntaha aya surga kumaha mana surga dirinya pan ari sidrotil muntaha di malakut tapi surga aya di malakut lain hadrot Allah kang tajalli date surga nu panghebatna kan aya di mana di Sidratil Muntaha matak indaha jannatul ma'wa deket Sidratil Muntaha aya surga hakikat surga nyaksi ka Allah pangnikmatna liwat surga naon cing di mawatinul kasih nyaksi ka dat Allah eta panghebatna nikmat surga widadari jeung dahareman leutik eta mah teh 88% nikmat dina ningali ka Allah 1% nu aya di surga mah kan. Waduh, geus anehnya urang, dasar urang mah mikiranna di dunia hungkul. Aing marek mas arek dahar kudu masak kula dipu di ditu mah nyaho asah, nyaho aya. Asa nikmat sak aya nu leuwih nikmat. Kade, di mana tempat anu pangnikmatna surga di mawatinul kasib. Jadi aneh deui ngobrolnya kan. Nah, mata geus ada mah tamat-tamat kan. Pokona mah geus nepi ka mustawan mah pahotobani robbi waro'aituhu bi'aini basori. Walah ngartian eta bisa jadi mutajilah.
Allah mituturan ka kami, kami ningali ka Allah ku panon kami Muhammad. Bi aini basori ku panon ieu iya, mata kepala. Basor ku mata kepala, basirah hate man. Basori basan. Sok mun teu ditakwil ka. Waduh atuh Allah teh bisa ditempo ku panon kepala ieu. Iya. Salah lain gitu. Rasulullah sasauran waro ayatuh basori teh keur majdub teu emut kana diri. Jadi hakikatna ceuk Allah aing nempo kadat aing. Lain ceuk Muhammad kada. Ngan di lisan kenana ka dia dina tafsir fakhotobani waro ayatuh rabbi. Fakhotobani rabbi waro ayatuh bi aini basori majdub. Nalika nyaksi ka Allah teu ingat kana diri, mun ingat keneh kana diri urang ngaku nyaksi ka Allah lain Allah tapi kong badah ge teu makan. Salah, ka Allah mah nyaksi kudu geus teu ingat kana diri, disebutna jamul jam'i atanapi pana urbana. Matak dina tajallidat aya 3, aya tajallidat anu dina maqam fana, aya tajallidat dina maqam pana urbana, aya tajallidat anu dina maqam majdubin nyaeta nyaeta pana ulmana aya dina maqam muqor aya pana aya ahadiyatul jam'i ahadiyatul jam'il jam'i ahadiyatul jam'i wal farqi balik deui ka dieu matak sanggeus diparentah liwat ka Ibrahim teu ngobrolna naon ngan ari pas ka Musa Muhammad maquatun balik deui tah eta jadi tadani taroki tadani naik ka hadrat Allah nugas di hadrat Allah tadali balik deui inget deui ka makhluk matak pangi jeung Ibrahim balik deui tadali eta Rasulullah kan sanggeus tadi majdub inget deui ka makhluk jadi tina jamul jami tina majdubin naik kana muqarrabin di papatahan atuh ditu mah pinter Musa jeung Muhammad moal aya leuwih Muhammad kan moal ku Imam Busairi ge qurqon minal bahri arsfan minadiyami ilmu para rasul kabeh kumpulkeun bandingkeun jeung Muhammad Musa urang qurqon minal bahri lautanana Muhammad sasiuk kabeh para rasul aya Musa menya bisa mapatahan Muhammad naon atuh manana ulah nganggap bodoh ka Muhammad kada jagang tuh ari teu paham hakikat bodohnya Muhammad dipapatahan geuning ku Musa lain saking tawadona Muhammad dibere saran ti sahanapeun oge diarah ta eta saking tawadona Muhammad diurukan dibere saran ku Musa nampi pan ulah mangarasa aing ajengan dibere saran ku santri nyanyohana aing ge takabur eta mah lain warisan rasul ilmu nu ngawaris takabur mah warisan rasul mah al ilmu nafi wa al adam sakitu eka dan bulat-bulit diterikin ke arti yes, pokoknya mengaji natong eren ayo muka-muka berkah rojab dipasihkan ke orang sadayana amin sakitu katurkan hadanallah wa iyakum ajma'in wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.